Assalamualaikum, selamat pagi sahabat mancing. Ketemu lagi bersama saya, bersama tim di channelnya Agus Mesin, bersama tim Balantrak Fishing. Kita sekarang sedang berada di daerah Subang. Bisa lihat teman-teman, ini adalah silaturahmi. Kita coba keliling mewawancarai teman-teman. Kita mulai dari sini. Wilujeng wayah kieu, Mang, kumaha mah kumaha? Wilujeng alhamdulillah atas naik saya Oh, jadi beberapa ekor. beberapa ekor siap. Mantap ya, mantap. Cuaca lumayan emangnya. Cuaca mendung-mendung Masih. asik lah daripada panas. Sudah berapa strike? 7-8 ekor baru Oh, mulai. mantap. Baik, kita Sama coba. naik Akang teh di mana, Kang? abdi Kang di Sariwangi. Sariwangi. Mohon. Sariwangi Bandung. Bandung. Oh, iya di Bandung. Jadi ada yang Itu aya nu ti Cimahi nya. Cimahi seueur saudara ke Cimahi. Cimahi. Ya, urang ngeureling deui. Iya, makasih. Kita coba. Siga nama ti Bandung ya mah. Mohon di Bandung. Kumaha Mang? Cimahi alhamdulillah ya kayaknya. Neme mulai pangitannya. Mohon namanya Pemanasan. pemanasan. Aduh. Sareng Akang saha ieu teh? Mang Awai. Mang Awai. Mang Awai. Mang Awai itu Bandung. Aya nu tos sigana mah teh kurang Cimahi itu nya. Kurang mapai deui keng nguriling deui ah. Sugan aya nu kenging badot. Kumaha Mang? Terus di mana ya? Teu Cimahi sigana nya. Sami. Oh, sami teu Cimahi. Cianjuang. Cihanjuang. Berarti nemean ka dieu Mang? Nemean. Kumaha perupanan? Wah, ieu Umpan gitu. Ieu Riu Kinoy jang jatuh. Kino. Mudah-mudahan kenging badot. Kurang mapai dia. Lumayan jauh ya menggurilingna ya. Aduh, aya pangersa. Siga nama persiapanna tos ieu ya, aya payung. Sudah matang ya persiapan lagi. Dinyamankeun. Tapi alhamdulillah udah ada. Terus kenging sabaraha strike. 5 baru main udah alhamdulillah. Kameramena tadi milarian heula toilet ka ditu. Wilujeng Kang Brega, urang muter heula. Ke mapai deui ka dieu. Lamun kenging nu badot mah gorowok we. Aduh, di mana ya Kang? Oh, iya mah grupan Cimahi. Cimahi. Kumaha tos aya anu nyangut? Aya atas aya namanya opat. Opat. Mulai teh kameramena milarian heula toilet kaging balik ditu. Siapa orang mapai di? Yo, kalem keneh wae. Sempat udud ayeuna man Sempet udud kamari mah. Merekpak pisannya. 2 ekor man euy. Ah, lumayan acan bener. Can 36. Aya nama opat di jejeurna ge. Upana kumaha upana? Upana biasa ya 1 do. Yang kemarin biasa tuh. Siap kurang mapai heula. Sigana mah itu nu rame mah nya. Parempet gitu. Di mana deh ieu? Cimahi. Di Cimahi oge. Masih sempat kena udud geuning ayeuna mah. Kata naik pergerakan deh. Atasnya pergerakan.
tacan bang tanya. Orang mapai heula. Wah iya masih kita sudah dipersiapkan kamari kene ya mah geus digegenah ge sorangan deh. Kumaha Tip? Kurang guys, sambutannya kurang, Kurang. sambutannya kurang guys, Jadi kumaha? sambutannya kurang ya, kurang adek, kurang medet, Can naik kita kumaha? baru naik dua guys, Ya mah tiba lantraknya. jumlah lantak. Terus kamu bisa ngiuhan panas sih dia. Ini barusan dari grupan Cimahi. Sekarang kita ke grupan sebelah sini. Kayak orang Bandung gini. Kang namanya Kang? Kemudian kali mah, Tanpa boy. pantas sekali. Kemudian, Kumaha Kang? Tos aya nu nyaut. ayah lo mati lo sih. Pemanasan kene berarti anu nya. Nilai nama aja, nilai nama Mereka tahu dalapan. Soalnya Kang saha itu? Cepi, Oh, Kang Cepi teh ieu Cepi CRC Oh, cepi mesin ya. Cepi mesin. Tapi ampun alumni baiknya. Sangkatan yang Kang Agus. Oh. Reunian tapi pa jauh aturan dia anak. Agusnya gimana? Agusnya gimana? Agus di mana Kang Agus? Itu kalau itu di ujung. Oh itu, pakai tahu baru. Pohon. Masih kena pabeli tuh. Nah, kene di sini aja apa? Kan kurang mapai pengambilan. Aduh, babai, babai. Halo. Kumaha? Terus aya nu nyangkut. Dua Tadi pelak, Danila nu di pelakna. di tengah saha ya. Kurang mapai ka dia. Oh, ini mah grupan Cimahi gini kan ya mah. Mohon. Grupan Bos Didin ya. Iya. Siap. Kumaha? Terus aya nu nyangkut. Alhamdulillah aya. Hiji-hijieun. Iya. Lumayan ya muternya jauh gitu. Lengkap gini kan enak mah. Siap. Alhamdulillah mantap. Kumaha Padin? Aya. Terus ayaan Aya atuh. nyandak sabaraha personel ya Padin? Abdi nyanak 12. 12. Tuh. Strike Trek. Anak-anak. Apa berit? Nah, Aduh, anak-anak ge pabelit. Keteng. sugan kenging bulus Wae ling babat ge. We da sareng. da ngusupan penting mah nyangutnya. Dah gitu. Kene. Lain mah ieu keneng ge mah. Tah. Sudah siang mah enak tiasa. Kurang ngeriling lah pasti lah. Siap mangga. Sugat kenging bulus. Dilajeng. Pengen nu aneh-anehnya. Seueur geuning wah ya mah. Oh, eta bekal na oge. Produksi sendiri ya mah nya. Oh. Ring ieu awurkeun sugan
aya nu nyamperkeun gabus atawa eta nih. Sok atuh mah. Tah itu. Ngonang makhluk aneh. Makhluk aneh. Ya. Awas. Nyambut naon we? Mang kumaha mang? Tos aya ngurunyut mang? Alhamdulillah aya. Ieu teh angkat tabu sabaraha sarua tadi teh? Abi tabu 3:30. Oh. Ayo tabu 4 aya nu nelpon teh teh. Ya abli berarti. Setelah langsung ya Pak Agus teh ieu. Iya. Urang mapai heula. Sugane kenging gabus ngagorowok. Ieu di mana ieu ieu? Oh, sami ya grupan Bos Didin. Iya. Kumaha mang tos aya ieu? Alhamdulillah 2. Tacan ieu keneh sigana mah tacan panas. Kita panas mah insyaallah. Tos panas mah panas sagalana mah. Panas sageran. Panas kuping dia mah kayak segera. Iya. Apa ieu lah. Gubern. Strike. Oh, strike ya. Cek strike. Jauh geuning ngalungna ge. Iya. Ya grupan Bos Didin sanes ya. Bos. Woi. Sehat. Sehat ya. Mantap. Sigana lamun runtuh saung Rame. sami. Angkat tabu sabaraha tadi teh mah? Abu 4. Tabu 4. Giring ah. Teu naon itu mah camal ya kalengkahan. Yes. Biasana sok aya ieu gini kan. Punten kurang mapai heula. Oke, lamun kenging gabus ngegorowok. Oh, strike Ieu mah di Bandung sih kana. Kumaha, Mang? Tos kenging, Wah, ekor. oh, tacan panas mah itu. Ieu kene. Orang mapai dia. Pak, kumaha, Pak? Sehat. Tos ngurunyut, Pak? Ngurunyut tuh tos yang sekarung. Oh, mantap. Mohon ngan lebatna sekedik. Tos sekarung. Sekarang nyanak 2 jejerna, Pak. Mohon nyenak 2. Jujur mah sarai paranjang kita. Kan laukna paronok. Paronok. Jara lauk ketangna. Paronok laukna paranjang. Teu acan panas sigana mah ieu teh. Kumaha, Mang? Kumaha? Mantap. Tapi ikannya masih di kolam, belum banyak yang naik. Enak. Orang mapai heula ngiring ah. Kumaha, Pak? Tos aya nu ieu Tacan. acan. 10. Nah, iya tan. Sigana mah ju santai ge ieu. Iya, santai. Santai ya. Sanggutan aja kirang.
Masih ikannya tidur ikannya. Dinginan. Di awur Wilujeng urang mapai heula. Di mana ieu? Di Bandung di Cimahi ieu. Bandung Cimahi kumaha tos aya ieu? Ayah karek nomor 2 siki. 2. Oh, Arsad euy. Nomor 2 gitu. Nomor 2. Sareng Mang saha ieu teh? Pak Iman. Pak Iman. Pak Iman. Nembean Pak Iman? Oh, neme. Apa punya mak dua alhamdulillah ya. Tak acan panas Pak Iman ke tos yang mah. Panas nyebret pengintennya. Aduh. Panas cepih di lamun Mantap. lamun teu bebeunangan teh sok garaneng. Henteu Di sebelah biasa. tuh. Pemain lama mah. Wilujeng Pak Iman. Nya, Urang mapai lah ka dieu. Siap. Nuhun. Wah, enak tinggal kagrupan tim Balantrak ya. Lapak apih, apih. Alhamdulillah. Angkat jam sabaraha tadi tapi Kilo gitu ki. Perjalanan teh angkat bisa santai gitu. Terus kali itu pas tabung opat. Jauh bisa setengah. Opat setengah. Terus dugi ka Gemor. Kan ulang. Ya alhamdulillah. Badot ieu teh. oh jadi target nama enak teh Badot. Oh, terus menang ini kan. Ah, teka kamera ternyata. Wah, bener pih. Wah, mantap pih. Asli eta mah. Abi teh tadi teh nuju milarian cai heula meunang ti ditu atuh aya. Toilet itu di ujung. Derek nagong di dieu. Jadi apih mah dapat Badot. Badot sanes. Umpanna naon tadi bisa? Baru dipakai pelet biasa, pelet deho Pelet deho sama rarong. larong. Biasa ikan mas. Mantap pih lah. Kesugan menang di pih. Itu nu di tengah eta saha itu? Nu di saung? Oh, Om Cemo. Urang mapai heula pih ah. Kumaha nu di tengah? Ada. Kumaha? Kang Arsan kumaha? Alhamdulillah. Awah makan tukang we ngalungna. Sarua meureun. Aduh, habis strike dia teket. Lepas deui ah. Nah, tiap di kamera we sok lepas wae nya. Grogi sigana kumaha. Wah. Sengit deho. Kurang mapai dia. Jangan kumaha mah. Sudah tos aya ngurunyut mah. Wilujeng mah kurang mapai heula. Kita sekarang ke tim Balantrak.
Iya beres. Kumaha kumaha. Mantap pokoknya mah. Baru dapat ya 70. Si Apih urang badotnya. Umpan kumaha aman, Aman umpan tuh. kopi aman. Umpan mah pakai bandol unggul tapi lumayan. Ada merocok. Sisrek kumaha sisrek teh ngilu. Adon ke Bekasi. Masukna di Bekasi urang eta mah. Ketemu ieu nyupiran truk heula. Truk tolong ieu nyupiran heula tolong. Biasa parkir. Ya bagus. Aya nu nyupiran toronton heula. Wilujeng mangkon haya urang mapai heula. Iya beres. Oh bener eta kursi teh kamari teh. Iya. Wah. Bener dibagiakeun pisan. Urang mapai heula. Macam mal ieu. Macam lah. Aduh. PRT enak asisten PRT ayeuna. Selamat pagi teman-teman sekalian. Kami dari Al Iman dan Berangkat sudah tiba alhamdulillah dengan selamat. Mudah-mudahan acara ini berjalan dengan lancar dan mudah-mudahan kita senantiasa diberi kesehatan. Amin. Itu salam joran melengkung. Ini Dapat berapa, Dek? Dek ngomong deh. Banyak. Sote lah. Itu sana mana maksudnya? Belajar mancing. Cilik ini. Generasi nguseup. Penerus. Tos kenging sabaraha ekor Pak RT? Ya. Ini dapat 6 ekor lumayan. 6 ekor Ya, lumayan. Awal-awal mudah-mudahan nanti nambah lagi ke siang harinya. Kita mudah-mudahan cuacanya juga mendukung, tidak panas dan mudah-mudahan tidak hujan. Ini cedum misalnya Cedum. nama cedum ya, Paling nu panas kepanasan kuping lah. Pak RT-nya. Ya, mudah-mudahan kita sehat selalu. Amin. Salam semuanya ya. Urang mapai di Pak RT wilujeng Pak RT. Untuk Pak Supir. Iya supir anu ngebut RT ieu nya siapa teh Bah kumaha Bah? Siap. Kumaha Bah? Tos aya? Alhamdulillah tos aya. Aya sip. Mantap. Di Cimahi ti Cimuleut. Cimuleut nya Ya. Bandung abahnya. Cimuleut Bandung. Kumaha? Upan Bah kumaha? Upana ieu tah Oh, pake pelet. pelet. Ya. Ya, wilujeng Bah. Ya. Mudah-mudahan kenging badot. Amin. Pak RW. Pak RW Alhamdulillah Kang. Aduh kumaha sarehat sadayana ya. sehat. Nah, Pak RW kumaha ieu sangutan tadi? Alhamdulillah namanya gak kengeng tilu, namanya kengeng tilu lumayan lah. Aya panginten 2 kiloin mah tilu teh. Mantap. Mohon alhamdulillah. Campuran hut badak cetik. Teu caket sareng si Apih nya saing Biasana biasana. teh ada sieun ku abdi dicaketan teh. Oh, ayeuna mah pantesan Hayong ieu we hayong misah. di jauhan mah kenging badot gini kan. Mohon alhamdulillah dari tebihan mah sok kengeng wae gitu. Aduh alhamdulillah. Mun dicaketan mah eleh gitu. Pamir caketan mah biasa we manehna mah sok lieur gitu. Mohon gitu alhamdulillah ya aduh. Mantap. Tuh si bapak cemo tuh nuju naon tuh aduh. Kalah ka kitu we. Kitu nya. Mau kalah ka kitu we geura jalan-jalan. Aduh. Kami lari naon ayeuna mah geus teu aneh di mana lagi ayeuna mah. Kurang deho. Alasanna teh aya we nya kurang deho, kurang hanyir. Ya, anu terakhir nama nyata pajarkeun teh teu disatujuan nya ku pamajikan. Tah eta alasan. Loba rupa-rupa alasan tukang useup lamun PRW Mangga lajeng. kumaha Mang? Tos kenging sakumaha? 5 lumayan atuh nu bege tabusak ieu tacan panas. Di manten Mang? Di Bandung Cimuleut. Cimuleut. Wilujeng mah. Urang mapai heula. Nya mangga. Sigana mah teu sempet udud dia mah. Tara.
Kumaha Mang? Tos aya sangutan? Nemean itu tenepi tos ieu. Sering ka dia tenepi nemean. Nemean me ayeuna. Wilujeng mah urang mapai heula. Di mana ieu teh sana? Di Cimahi. Grupan Bos Didin ya mah. Nuhun ya. Aduh. Tos kenging sabaraha hiji? Lumayan lah ya 2 kilo. 2 kilo mantap. Aduh, ya mah jalan-jalan wae cenah. Ka mana heula tuh? Ya ngambil lagi deho. Terus nama kirang deho itu ya pantai. Datu dipacok. Lapak nage misah ieu mah. Bisa tersendiri padahal itu teh lapak hipu. Lapak pribadi eta. Pribadi. Lapak cacing, lapak panti modal, lapak cacing. Masih eueuh cai panas ya aya jang Indomie. Cuaca angin ada agak jelek. Punten Mang. Duh, di mana ya? Itu Cimahi itu mah. Grupan Bos Didin. Kumaha tos kenging sabaraha hiji teh? Lumayan. Oh, lumayan. Mana nemean ka dieu mah nya? Mantap. Wilujeng urang mapai heula. Kumaha Mang? Alhamdulillah aya bari jeung kecil-kecil oge. Anu penting mah nyangut mah. Iya, anu penting mah strike. Strike. Mantap. Mantap. Aduh.